Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi kasadayana, pamugi sing sarehat, cing arageung milik, nu utamina mah cing salalabar mayunan kahirupan ku jaman ayeuna. Ku kituna sim kuring umaja kadulur-dulur, ayu urang sasarengan babarengan arameng kadieu ka bumi abdi, urang sasarengan mikiran kahirupan sabab paitna leuwih ti batrawali hirup kieu mah. Tapi da tenang we ketang, da urang mah boga anu maha sagalana nya. Allah Subhanahu wa taala mah geus moal aya tandingna, anu masihan rizki, anu masihan hirup, anu masihan segala rupa ka urang. Tinggal urangna syukur nikmat, syukuri apa yang ada, naon anu dipasihkeun ku Allah tarima, entong ngutruk sia teh bisi dosa kawalat ngutruk mah. Syukuri we, syukuri nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.